أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. Cianjur Kiai Saha nu diwauhan ku Bung Karno di Sukabumi, di Jakarta, di Tangerang, Serang, Pandeglang, khususnya Jawa Barat, kemudian Jawa Tengah, Jawa Timur, melangkah terus keluar di Padang saha babaturan Bung Karno jeung patilasan Bung Karno aya di Padang, di Kalimantan saha babaturan Kiaina aya patilasanana. Sakitu waktu anu singkat Bung Karno selalu ninggalkeun patilasan-patilasan. Boro-boro di Tangerang, di Karawang aya patilasan Bung Karno, lain jelema sembarangan. Urang lamun zarah ka ditu, tuh kan nok naik parahu teh ka mana? Panjalu patilasan Bung Karno aya di Karawang patilasan Bung Karno aya, di Tangerang rekan-rekan Bung Karno ambalaya, di Bandung patilasan Bung Karno aya, Jawa Tengah, Jawa Timur, di Gunung Luhur aya patilasan Bung Karno. Dengan waktu anu singkat, jangan umurna pendek, ketika nyana bergerak jadi proklamator kan ngamara keneh kok loba patilasanana percis kos urang. Pengkolan itu urut aing, pengkolan itu urut aing, pengkolan itu urut aing, ambalaya anak aing kabeh. Aing paeh ieu lain ninggalkeun harta hutang ambalaya, bayar ku si anak. Cak anakna tek modar gitu tah Abah. Patilasanana urang kos kitu baluy. Ieu dek nyaritakeun sebuah negara. Urang cicing di negara Indonesia berlambang burung Garuda. Insya Allah iraha waktu kukula dibahas ayat catatan-catatanan lain sembarangan wali Allah nenden lambang ketika berteng-teng teakur jeung butir-butir Pancasila. Awas ya gubernur, awas ya bupati, awas ya raja, hei lantaran burung Garuda burung nu teu pernah paeh. Hehehe, pancen luhur amat geus nya ngaji nabungan handap-handap teuing. Burung Garuda menjadi nalagaan atau apa? Lamun geus kaenclakan ku burung Garuda, negara mana bae bakal tunduk. Yelah burung Garuda. Nah, tetapi di Indonesia baheula henteu nyieun aturan-aturan sebuah negara Islam. Urang piagam Jakarta ge bisa dijadikan, tetapi saat eta dipending. Pemendingan eta apa akan terjadi, apakah moal hanya orang yang tahu sejarah. Nu kuari malurah geus teu nyaho camat teu nyaho hanya ngan sakadar piagam tidak dijadikeun karena ieu ayana karena eta. Tanyakeun kanu jago tentang Indonesia, akan terjadi apa tidak piagam Jakarta. Tunggu tanggal main. Nu kolot mah kaburu modal. Sebuah negara undang-undangna Al-Qur'anul Karim belah dituna khalifah nu kuari dijadikeun sultan, dijadikeun amir, terakhir khalifah Turki. Selesailah kekhalifahan. Nah, ieu mah penentang hukum-hukum di sebuah negara Islam. Nu ieu pemerintah teh keur ngalaksanakeun roda politik da sesuai jeung Al-Qur'anul Karim. Kemudian aya jelema nu nentang karena aturan-aturan tersebut. Orang tersebut
berkelompok ngaranna bugot. Iyalah nu bakal dibahas ku urang mesti kumaha eta bugot. Tuh, masya Allah lengkap guys. Lamun ucapan Imam Syafi'i, cek Imam Syafi'i, akhadtul sirata fi qitalil musyrikin minan nabiy sallallahu alaihi wasallam wa fi qitalil murtadin min Abi Bakr radhiyallahu ta'ala anhu wa fi qitalil bughat min Ali radhiyallahu ta'ala anhu. Kaulah mengambil sejarah dalam peperangan, satu peperangan baheula ketika orang ningali peperangan Kangjeng Nabi di zaman Kangjeng Nabi perang melawan musyrikin maka wajib diperangan orang-orang yang menentang di sebuah negara karena berlawanan akidah nyanana musyrik, maka perangan jelema musyrik diambil tina sejarah junjunan alam Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ketika si Kangjeng Nabi tos teu aya dipimpin ku Sidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu, maka timbullah jelema-jelema nu kembali deui ke agama masing-masing disebut murtad. Setelah mukmin, iman, Islam nyana keluar murtad. Nyin keputusan Sidina Abu Bakar Siddiq perangan jelema murtad sebab ia adalah penggerak beres ieu. Maka kula ningali merangan murtad nyokotlah aturan Abu Bakar Siddiq. Ketika aya nu nentang karena aturan-aturan negara di zaman Sidina Ali nentang eta teh bodoh perangan ditingali tina keputusan Sidina Ali, ieu adalah merangan bugot. Sampai ka dieu geda intihan mah teu ditutup untuk kelangsungan sebuah negara. Asal ulah keluar bae ti aturan-aturan Al-Qur'anul Karim. Nu mantak usul fikih mah lain sebatas jang sakieu. Andai kata aya kebutuhan ambil kaidah-kaidah usul fikih Jamul Jawami untuk berijtihad. Andai kata mampu can ditutup lawang ijtihad teh. Andai kata mampu untuk menarik kemaslahatan, nyingkirkeun kemadaratan, silakan bae. Asal nu jitu bae. Ketika eueuh jelema nu mampu seakan-akan ditutuplah fikih, seakan-akan. Nah, lamun kuari ku urang terus untuk kemaslahatan bangsa jeung sebuah negara, terus bae mesti kumaha aturan ana silahkan dibuat. Ialah sebuah negara anu rujukanana Al-Qur'anul Karim. Terlalu luhur urang nyokot nyaritakeun Al-Qur'an, rujukanana hadis Kangjeng Nabi. Terlalu luhur ngadenge hadis Kangjeng Nabi, makelah ijma jeung kias. Sarua ijma jeung kias berarti make ucapan Kangjeng. Make ucapan Kangjeng berarti make Al-Qur'anul Karim. Mantap. Di Indonesia walaupun lain sebuah negara Islam, tetapi aya filter untuk supaya sejajar terus, rapih terus. Naon? Keputusan-keputusan anak ya terletak pada MUI. Nu mantap kula manganuhunkeun jasa ya jelema daraek jadi MUI. Muhun untuk kelangsungan negara. Ayana MUI alhamdulillah gereja lantarannya na teu daek tanda tangan nuhun MUI. Ayana MUI alhamdulillah minuman-minuman keras kulantaran nyana anu dihareup langsung nentang ka pemerintah atas usulan masyarakat. Alhamdulillah bir eueuh. Ege bir bintang doang. Eueuh sajan-sajan. MUI tanggung jawab di harapan Allah bakal MUI untuk kelangsungan sebuah hukum di Indonesia jadi rencanakeun baheula
negara namakeun wae negara demokrasi tetapi lantaran mayoritas Islam ialah urang ngendenkeun MUI kelangsungan hukum-hukum Islam terletak pada MUI keputusan-keputusan negara kudu nanya heula ke MUI bertentangan henteu si jeung aturan Al-Qur'anul Karim mestina kan kitu. Alhamdulillah di Indonesia ya alhamdulillah lah seperti itu. Nah kunaon eta baheula Bung Karno make henteu nyieun sebuah negara deuleu pidato awalna luar biasa ku anfusakum wa ahlikum nar eta luar biasa Bung Karno kita menjaga diri urang ulah ka neraka kita ngajaga ahli urang ulah ka neraka lamun urang nyaritakeun diri urang persiapkeun rapihan lamun urang nyaritakeun ahli berarti anak urang pamajikan urang mamang uwa jeung sajabat urang nyaritakeun ahli tatangga urang nyaritakeun tatangga anu berdekatan jeung imah urang tatangga antar desa tatangga antar kabupaten tatangga antar provinsi urang nyaritakeun ahli urang tatangga antara negara urang teh saahli dina Islam nu aya di Malaysia nu aya di Indonesia saahli dina la ilaha illallah nu aya di Amerika nu aya di Australia saahli jeung urang dina sarua kalimatun thayyibah la ilaha illallah geus puguh nu aya di Timur Tengah saahli jeung urang ku anfusakum wa ahlikum nar jaga awak urang jaga ahli urang berarti nusa kalimatun thayyibah mesti dijaga dengan negara demokrasi maka ahli urang bisa terjaga nu aya di luar negeri ketika urang terus cek Bung Karno maksakeun urang teh make aturan jeung negara Islam di urang ketika aya musuh di dia bunuh ahli urang nu aya di negara batur pasti terbunuh tidak terjaga engkena jadi keluasan pemikiran Bung Karno sarua jeung ngapakna burung Garuda dideuleu ku burung Garuda cik ahli aing anu aya ketuhanan yang Maha Esa nu aya di Amerika nu aya di Australia nu aya di Eropa geus puguh nu aya di Timur Tengah di deleuna hanya burung Garuda tapi jasad burung Garuda aya ruan bisa ningali ku anfusakum wa ahlikum nar urang lamun ngabahas kos kitu kan pohara jasa iraha pernah urang ngabahas kos kitu jajan pernah sugan bupati ngabahas kos kitu sugan gubernur kalah ka kumaha tah encan pamatuk burung Garuda burung Garuda ngabogaan pamatukna lain sembarangan pamatuk ditilai tina pamatukna bahwa burung Garuda eta adalah boga pamatuk anu tajam anu henteu pernah dimiliki ku burung-burung anu lain ketika boga pamatuk anu tajam berarti bisa ngalamangsa teh lain bae make sukuna tetapi bisa make pamatukna sebab burung-burung anu ku Gusti Allah dikersakeun pamatukna tajem ngalamangsana melalui pamatukna ulah-ulah anu gede model nu sok ngerekep kotok teh burung naon kadang-kadang heulang atau memang tipe heulang kabeh ieu siam gitu burung Garuda lebih tibatan pamatuk baradara leuwih tina pamatuk burung-burung anu sejen naon eta ayana ge dihareup lain lalagaan nyana bisa culak cileuk ka luhur jeung ka handap deuk matuk mangsa ketika teu mun urang neuleus sekedar sakitu-sakitu bae tetapi saha nu nyiptakeun hanya seorang manusia Indonesia tapi saha nu mere ilham lain lalagaan nu mantak di sabara kali di Indonesia jelema anu gagah seakan-akan dek merubah tetap
teu dilawan burung Garuda ngayapak tidak tangannya. Wah, ada apa? Siga ada burung Garuda. No. Ieu jarita bugot. Saha bugot? Besi salah nu nentang-nentang kuari ke pemerintahan kemudian langsung disebut bugot. Urang geus nyaho sebuah negara nu dipimpin ku seorang manusia pemimpinna anu rek ngajalankeun aturan-aturan Al-Qur'anul Karim, maka ketika ditentang ialah penentang ngaranna bugot. Ketika lain sebuah negara Islam wallahu a'lam. Ketika aya nu hukum bugot mangga nyanggakeun sadaya-daya. Sebab seringkali di Indonesia jelema nu nentang teh dibugot-bugotkeun. Urang lamun nyaritakeun tentang nuturkeun kana pemerintah deuleu ayat atiullaha wa atiur rasul wa ulil amri. Jadi ditu nage atiullaha wa atiur rasul wa ulil amri, ketika urang diajak ku pemerintah wajib nurut asal selain daripada maksiat. Ketika maksiat teu wajib nuturkeun. Mun bahasa teu wajib nuturkeun macam-macam ka ditunakeun. Sebab bahasa umum. Mukhaliful imam bugot eta adalah manusia-manusia anu nentang ka imam, ka raja, ka presiden. Dihurujin alaihi ku sebabnya na keluar karena aturan-aturan pemerintah. Tarkil inqiyad telurutnya na aturan imam. Wa man ihakin tawajjah alaihim nyana nyegahak anu disangharepkeun ka manehanana nyana embung nentang. Ieu bugot lain perorangan mah lain disebut bugot bagin encan. Kelompok-kelompok kecil teu boga kekuatan lain bugot mabisarti syaukatin lahum dengan syarat boga kekuatan terorganisir. Nyalain kekuatan organisasi sangat rapi. Ialah ngaranna bugot penentang terhadap keputusan pemerintah. Nyanana disboga aturan sorangan seakan deui negara di dalam negara. Bugot ngaranna. Kurang lamun ningali di Indonesia mah alhamdulillah bugot. Walaupun negara urang lain negara Islam mah heureun carita kabeh manut ka pamarentah. Deuk salah deuk bener. Deuk salah deuk bener. Pokokna nurut ka pamarentah, jeung beusi kehilangan. Macam kehilangan teh. NU manut, Muhammadiyah manut, Tarsis manut, HTI ge manut. Kemudian Islam Khuruj manut. Nu kaluar tina aturan-aturan pemerintah. Adapun nyana ngaekspresikeun masalah keinginan dan kehendak masing-masing silahkan. Islam Khuruj nyana nyaritakeun tentang fadilah-fadilah door to door ti masjid ka masjidnya nama nuturkeun sepak tarjang salafus sholihin nu baheula masak di masjid sing ade we urutna besi kotor. Teu salah jajana mah dakwah hayu bae satungtung daek ngadengekeun makanya na tunggunya na di dakwahan bae deuk bener deuk teu nu dakwana mah. Terus Islam Khuruj jauh lah disebutna pejalan kaki ka mana bae. Engke diatur dakwahna seminggu 40 hari, mungkin dalam negeri mungkin luar negeri, dunia atau urusanana. Ustaz Khuruj teh urusan dunia. Kemudian HTI Hizbut Tahrir atuh sarua bae nyana mandek yen khalifah di dunia ieu, tanpa khalifah kehilangan tonggak.
kehilangan kekuatan selama tidak ada khalifah dek mana muntayang ketika diacak-acak baheula ku Yahudi khalifah dek didirikan kembali dunia urusan anak di berbagai negara HTI geus aya jika bertentangan jeung pemerintah teh bae nu di Indonesia nya namangan sakadar boga kahayang dek ngadirikeun khalifah adapun disetujui dek disetujui kami menek nurut baheula aturanna ka pemerintah ngan kami boga kahayang dek nyieun khalifah jadi Indonesia mayoritas Islam henteu bertentangan ieu mah kakarak boga kahayang doang adapun sagala rupada nuturkeun ka pemerintah nu aya di Malaysia nu aya di India nu aya di Pakistan nu aya di Turki nu aya di Syria nu aya di Mekah nu aya di Australia kos kitulah nyana kakarak boga kahayang di dunia dek ngalanjutkeun kekhalifahan saha dek bakal dijadikan khalifahna engke bae setelah solid di berbagai negara boga target sekian persen bakal engke ngadirikeun seorang khalifah yang rujukan boga kekuatan boga kahayang henteu bertentangan komo Muhammadiyah mah tamah tamu Muhammadiyah mah geus kieu geus pokona namanya geus kieu sumuhundau dek naon deui geus puguh NU komo NU nu kuari mah geus pemerintahis itu bahasa naon aing gitu nyaho geus kos kitu be pokona mah tah eueuh nu nentang alhamdulillah eueuh urang rek nentang kumaha nu mentak baheula ketika kejadian Amir Biki di Tanjung Priuk jan can nentang tama kakarak boga kahayang jeung can gerak selama can gerak jeung can action kapan teu meunang can dijadikeun bugot kok terlalu cepat amat sih Pak Harto oh lantaran boga panglimana baheula LB Murdani geus menyalahi aturan di dieu kurang dibahas bisa dibunuh tempat dibunuh di mana aya ketika geus action ieu mah kakaraknya boga kahayang besa didengekeun ku sasahat ceramahna mangga boga kahayang teh kos kitu ulah pemerintah rakyat kan pemerintah teh ayana pemerintah teh ieu teh endek ngamartahan rakyat kunaon teh teu nyambung jeung rakyat kakarak sakitu teu nyambungnya hanya beberapa masalah hanya di bidang soal keagamaan doang namun di dege henteu masalah kunaon lagi berondong tanggung jawab Pak Harto jaga dia yaumul qiyamah pasti Amir Biki hudang mana Harto ayo ti heula lain puluh lain ratus ribu ketika kejadian di Tanjung Priuk ribuan dibawa ke truk diumumkeun hanya beberapa belas dan puluh apa tidak tahu masyarakat naon motifnya ieu tanggung jawab di akhirat encan menentang encan naon encan action encan aya organisasina bugot mah geus terorganisir nah lamun kuari Al-Qaeda geus terorganisir ISIS eta hartina Islam kitu santri istri teu kumaha aing bet fokus kitu ieu jeung kumaha sia urang mah ISIS lain ieu teu puguh kan ISIS ku urang senjata aya negara geus dikuasai di berbagai negara Indonesia bagai geus aya agen-agen ISIS kemudian nembakanna nama sahabat nu teu nurut kanyana dek Islam tah dek kafir dek Yahudi tetapi lamun ku urang ditingali perjalanan ada Yahudi mah hanya satu Islam mah sekian ratus Kristen mah hanya satu nu ditembak tapi Islam mah teu jauh ti buatan si eta wallahu a'lam kuari teu puguh teu karuh Yaman dibom ya iyalah jadi di Indonesia kadar itu ada sub ISIS anu ditanya ku urang mun ditanya sia ya sub ISIS jihad fisabilillah lain naon gaji gede di Indonesia gaji leutik cek mah atuh sia mah urusanna ka ditu ku bantu pokona aing mah gaji gede bagus lah
balik ka dia meuli mobil aing hayang meuli mobil aing nyeun imah nyandung sih urusan kos gitu geus lain jihad fisabilillah nu dideuleu adalah urusan-urusan pibeuteung ieu keur kacau kuari di dunia masyaallah kubatah jeung bangsa Indonesia iya tuh tenang bae urang mah nu perang di Syria nu paeh kamari di bojong aya aja teu perang teu naon ge paeh bae atuh kalem bae sih anu perang di Irak harirup kene tapi di sepatan bae paeh bae di luhur kasur deui aja ku batu atuh tenang bae cenah eta nu pareh rubahna sa di rumah sakit umum tah deui geureuring atuh nu teu gering ge paeh wah atuh tenang bae sih ja paeh mah lain ku perang lain ku susah lain ku panyakit iza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdim perang masalah nu penting jihad fisabilillah daripada orang paeh di luhur kasur hadi teu para rugu mendingan orang paeh keur nyekel senjata urang katembak sorga kadeu masyaallah ya kuari urang keur jihad ieu ngaranna ieu asal niatna nu bener bae di masing-masing maksudnya teu boga kontek-kontekan jeung selain ngaji kitu mah boga urusan jeung selain ngaji tukang wuduk teh tukang sate teh jeung jahe teh tah mah lain deui teh urusanna teh mah kumanyana bae aing mah ngaji bae bebeneran cenah ka dituna bener geus ngajina ge aing mah neangan tihang deui maksudna bae khusu cek cenah batur balik jana masih kieu bae kuhusu-husuna deres di tihang masih kadeuleu kene ieu mah nya pojoknya nyumput kopi aya rokok aya ceknya nama aing teu neuleuh meureun aduh hum mukhaliful imam ya penting ya bugot ulah sok ngabugot-bugot kan mentak penting ya lain lalagaan ieu mah urusanana urusan sebuah negara urang kan bangsana urang kan kaumna umatna punya nyaho encan aya bugot-bugot di urang encan aya eta nu ditembakan zaman Amir Biki encan terorganisir perorangan lain tamah kejahatan penentang imam nu geus terorganisir bener-bener deuk ngalawannya eta kakarak bugot mukhaliful imam bi khurujin alaih nyana keluar karena aturan pemerintah tarkil inqiyad tidak nurut ka pemerintah kelompok maksudna aw madi hakim tawajjah alaihim atawa nyana nentang kana hak ngalarang nu disanghareupeun ka nyana itah mayar anu cek imam cek negara nyana embung ialah kelompok bugot bisyarti syaukatil lahu dengan syarat kuat gagah wa ta'wilin jeung takwil wa muta'in jeung diturut deui nyana nu mantak terorganisir ge aya ketua aya wakil aya sekjenna aya dewan suro dewan tanfid berarti ieu kan diikuti berarti geus terorganisir secara rapih jeung tertata aya ADART nah ieu bugo masyaallah gila cek sakaul disyaratkan deui wa imamun mansubun pemimpin anu didorong dijadikeun ku rakyat yen pemimpin anu bener-bener sah anu milih kepemimpinanana bahwa si eta anu kudu dipimpin ieu nu milihna lain jelema buta nu milihna lain jelema torek nu milihna lain jelema bodoh tetapi nu milihna nu ngabogaan wawasan maju ke depan secara politis secara ekonomi secara budaya untuk memajukan bangsa jeung negara si eta jadi pemimpin teh nah iyalah pemimpin anu bener-bener geus dijadikeun ku rakyat karena rakyat boga wawasan untuk memajukan bangsa jeung negara lain ngan sakadar deuk ngacak jadi raja teh tetapi jang umat
urang lamun neuleuh di Jakarta ket aya Taman Anggrek belah dina teh aya gedung di luhur hebat jasa. Masyaallah, kukula di deuleu bae ngeunaheun jasa eta. Kana hate ngeunaheun jasa. Pajak dikembalikan kepada rakyat. Tiis perasaan hati. Tiis perasaan hati. Masya Allah, Masya Allah. Aya deui belah ditu. Etik tuh kan ningcet kita mau gede itu mah belah itu mah lain deh. Ya Allah, menyelesaikan masalah tanpa masalah. Penggadaian pohara jasa. Baradisaan jasa. Ya geus hebat eta mah emang bener anu teu ngalaksanakeun oknumna ngan oknumna sanagara. Kabeh kos kitu. Imamun mansub. Ya Allah, ya Rabbi, sebuah presiden, seorang presiden menang rakyat. Nyana teh kudu sesuai jeung aturan demokrasi dari rakyat, oleh rakyat, untuk rakyat. Kan ngeunaheun kana hate. Bari nyana geus jadi presiden, urang sebagai rakyat mun nyama dari rakyat, oleh rakyat, untuk rakyat. Tanya masyarakat geus encan sia diurus ku raja. Tanyaan rakyat. Encan di bidang naon sia encan diurus? Jalan can bareres. Naon deui? Pertanian teu dibere pacul-pacul acan. Naon deui atuh sia nu teu diurusan sakolahan rubuh. Naon deui sia teu diurusan, hampir kabeh teu diurusan. Nah, berarti kan dari rakyat untuk si gendut, oleh si gendut. Rakyat mah dipertentukan berarti. Tah ieu di dieu tah burung Garuda bakal macok. Woi, PNS. Ngimpi nyono di udah genderuwo. Wow. Sia deh saya berhadapan jeung burung Garuda kayak kukula dibahas detilna insyaallah mun teu keburu parae. Gila wa imamun mansub asal bupati, gubernur, PNS ngaraji kukula dibahas. Ai nu kos kieu mah sapira ieu mah ketos putat. Orang lembur atuh kudu ngabahas mah cukup bae ngabahas maninin. Kerak atuh jeung nu kos gararieu mah. Lah paling hebat burung ketilang. Mencrok di jendela. Teu kudu. Kayak lamun kadeuleuh sarem ngaji aing mah bahas Garuda supaya ngana ngarti. Ieu mah urang ngarti nyana henteu atuh sarua bae kan teu beres. Rencanakeun cenah aing deuk ngaji atuh cek bupati, seluruh bupati, cek gubernur. Ayo sumbang aing. Korupsi deui bae. Wa imamun mansub jeung disyaratkeun imam anu tertata nu geus terpilih nyana geus dilantik sebagai presiden. Quran diteuneun di hulu. Saya bahwa saya bersumpah akan melaksanakan Undang-Undang 45 Dasar Pancasila sebagaimana ieu Quran menang nitah saha Quran diteuneun di luhur di dieu menang nitah saha kitab mana nu kudu diteuneun da Quran dibaca dipake lain kudu diteuneun di dieu boga wuduh teu teu nyokelanana cenah sebagai saksi atuh saksi mah jalain Quran jelema saksi mah dua jelema lalaki nu adil atau hiji lalaki dua awewe nu adil atau opat nu araradil jak kitu Quran mah baca pake ya diteuneun di dieu saya bersumpah bahwa sanu nita aju cenah teh salah atuh Allah alam teu bisa nyalakeun kan jalain kos kitu ngan endeu kos kitu bae tuh teu naon seakan-akan bahwanya teh lain neuleuh Al-Qur'an neuleuh nu boga Al-Qur'an Allah geus dilambangkeun Al-Qur'an bahwanya sumpah teh di hadiran ku Al-Qur'an eta teh zahirna hakikatna mah di hadiran ku Allah. DPR disumpah make Qur'an seakan-akan di hadiran ku Allah. Awas ya cek Allah tah Qur'an aing
namun sia korupsi awas sia ku aing dijadikeun areng sia di neraka aing geus ulah nanya ka Golkar areng kabeh Allah gak jadi saksi sieun urang lamun geus kitu wa imamun mansur walau azhara qaumun wallahu a'lam